wayad harupitan bahkan ilmu paroid ieu ge bakal dicabut ku Allah. Maka bakal nampak fitnah. Mata teu zalit parasea keluarga antara sanak famili adi lanceuk gara-gara parebut naon? Warisan. Dina paroid eueuh gebuk rata Pak. Geus aya bageanana. Geus aya bagean nu geus dipasti Pak. Palidza karimis lu hadil unsayaen. Lalaki dua bageaneun ti awewe. Cek istilah Sunda mah lalaki naon? Nanggung, awewe naon? Nyuhun. Entak pantes penting urang ngaji ilmu paroid. Kaopat ngajauhan ayana perselisihan antara si ahli waris. Tahu kan? Alasanana diayakeun teh supaya ulah cekcok gara-gara warisan. Kalima urang rek nyalametkeun naon? Harta jalma anu maot supaya ulah dicopot ku jalma anu lain hak. Nah, makana buru-buru dibagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi an'ama alaina bi nikmatil iman wal islam. Bismillahirrahmanirrahim. Lirrijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kasura. Mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruḍa. Al-ayah sadaqallahul azim wa balaghun nabi rasulihil karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah Subhanahu wa taala nembe ngadawu dina surah An-Nisa ayat ke-7. Lirijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun. Pikeun lalaki-lalaki aya hak bagean tina harta ditinggal nu jadi indung bapakna jeung karabatna. Walin nisa'i nasibu mimma tarakal walidani wal aqrabun. Oge pikeun awewe oge aya hak bagian tina ditinggal indung bapakna jeung karabat-karabatna mimma qalla minhu au kasura. Baik sedikit ataupun banyak nasibam mafruḍa. Menurut bagian nugas ditetapkan. Hidayat nudukeun bahwa ayah hak sebagai anak lalaki, ayah hak sebagai anak awewe dina urusan masalah harta ditinggal mayit. Makana sok disebut cek bahasa urang mah tirkah mayit. Tirkah teh ditinggal. Sok disebut weh warisan. Bahasa mawaris oge bisa disebut faraid. Nah, faraid teh di dieu dicarioskeun menang nyandak tina lapad faridotun. Jam'un faridoh jamak tina lapad faridotun bimakna mafrudatun. Pembagian anu dipastikeun ku sara. Ngan lamun cek istilah sara mahuna nasibun muqaddarun lil warisi. Dimaksudkan cek sara di dieu mah makna tina faraid teh nasibun muqaddarun bagian yang dipasti lil waris pikeun si ahli waris. Dina kesempatan ieu simkuring rek nyarioskeun perkawis pentingna urang ngaji kana pan ilmu faraid. Makana ngaji kana ilmu pan faraid teh hukuman fardu kifayah. Setiap kampung lamun aya nu nyaho kana bab ilmu faraid maka gugur dosa sakampung. Lamun eueuh nu milari kana ilmu faraid, eueuh nu nyaho kana bag-bagan urusan masalah mawaris, maka dosa ieu sakampung. Matak pentingna urang ngaji kana pan ilmu faraid, hiji urang karena rek ngajalankeun kana aturan-aturan ti Gusti Allah. Karena ilmu nu pangheulana saur Kanjeng Rasul nu bakal leungit di muka bumi ieu teh nyatana ilmu faraid. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'allamul faraido wa 'allimuhan nas
fa ini imruun makbudun wa inna hadal ilma sayuk badu wa yadharul pitanu hatta yahtali parrojulani pil paridoh fala yajidani mayyabsilu bainahuma. Ya ta'allamul paraid kudu ngaraji cenah ranjeun kabeh kana ilmu naon paraid. Sok kudu ngaji kana ilmu paraid jeung kudu ngajarkeun anjeun kabeh kana eta ilmu ka jalma-jalma sabab sanyana kami saur Kanjeng Rasul jalmi nu bakal dimawetan ku Allah. Jeung sanyana ieu ilmu bakal leungit di ieu bumi maka padoharul pitan bakal nampak fitnah-fitnah di muka bumi ieu. Sehingga bakal bentrokan dua lalaki dina masalah paraid. Tuluy manehanana teu manggihan jalma anu bakal bisaeun ngahukuman kamaranehannana dina urusan masalah paraid. Oh, makana penting saur Kanjeng Rasul pepeujeuh ta'allamul faraid. Kudu ngaraji maneh kana ilmu faraid wa allimuhan nasa. Jeung kudu ngajarkeun anjeun kana ilmu faraid ka jalma-jalma fa inni imruun makbudun. Rasul teh jalmi nu bakal dimaotan ku Allah. Saur Kanjeng Rasul, kami bakal dimaotan ku Allah. Wa inna hadal ilma sayuk bidu wayad harul pitan. Bahkan ilmu paraid ieu ge bakal dicabut ku Allah. Maka bakal nampak fitnah. Mata teu zaalit. Parasea keluarga antara sanak famili adi lanceuk gara-gara parebut naon? Warisan. Laras gitu. Teu zaalit, Pak. Gara-gara urusan warisan dulur jadi batur, batur jadi naon? Jadi dulur. Karena hal nu teu sapira. Karena sifat manusia moal leupas tina ayana sarakah. Moal leupas tina ayana hawek. Moal leupas tina ayana medit, koret, merepet, cap jahe, buntut, kasiran. Sok lamun teh mah kurang ditaros ayeuna per orang we di dieu. Lamun teh mah boga duit 100.000, sanggup teu dikaluarkeun. Setengahna we. Jang urusan masalah pi akhirateun. Daek henteu. Dada mikir heula. Kadang urang marek ngaluarkeun sedekah oge ditingali heula. Leres teu Pak? Lamun ngodok pesak rek ngaluarkeun, ngenceleng Jumat ka masjid ditingali heula teu. Bisi gede teuing naonna. Nu kacabutna, bisi nu beureum diasupkeun deui, digenti Pak. Kadang-kadang kitu sifat urang mah. Aya we timbulah sifat korek. Komo urusan masalah harta menang pamanggih, asa pamanggih atuh warisan. Jalmi matak sok aya wae sifat tahu. Teu salit simkuring ngabagi bab waris. Aya jalma nu paraseh. Bahkan anu teu berhak milu ngomong, bari sosorongot. Pamajikan nu geus dicerai teu berhak narima waris kecuali dalam masa iddah. Lamun dalam masa iddah berhak manehna narima naon? Waris. Lamun tolak rojai, ari geus tolak bain mah Pak, geus tolak bain sugro. Dalam arti geus beak masa idah. Nah, geus teu berhak narima kana naon? Kana warisan. Eta keukeuh peteukeuh. Bari cocorowokan. Kuring ge Pak Ustad kabagean waris. Da kuring ge pernah jadi naonna? Pamajikanana. Rame oge Pak eta. Padahal ku ayana ilmu paraid jang mereskeun antara papasea anana jalma antara dulur jeung dulurna. Makana aya hak nu narima waris teh sawawe. Pan aya asbabul mirosil warosalasah. Ulu yupidu rabbahul warosah. Dina rohbiah Pak. Nikahun wa walaun. Tohnya wanasab. Hiji aya ku sabab tali pernikahan. 2 wawalaun anu ngamerdekakeun abid. 3 wanasabun ku sabab nasab. Eta aya nu berhak tina narima naon? Waris. Pamajikan teh batur, tapi kusabab geus ngalaksanakeun akad pernikahan aya 48 tali pakuat pakait jeung urang, maka di mana maot urang tetep aya hak bagian narima waris nu jadi pamajikan. Nah, tapi di dinya tadi pamajikan ge lamun geus dicerai mah teu berhak. Kitu ge lamun geus lubar idah. Nah, tapi lamun dalam masa idah mah
tetap masih bagian waris. Makanya lamun awewe ditolak kudu jadi salaki keur tolakna rojai. Ya, wajib Pak kudu dina pakohan. Ulah abong keneh geus ditolak, kita ngangkat we ka indungna. Ulah wajib diimahan. Lamun imah eta imah urang nu kaluar ti eta imah pamajikan sina cicing didinya keur mendalami masa idah. Pak, urang teu boga imah pangontrakeun sina cicing di imah pikeun nyumponan masa idah bari wajib kana pakok. Lamun teu ngana pakohan dorata nu jadi salah nah ulah abong-abong kene geus naon geus ngeusan geus bebas we dina urusan apako doraka hukumna Pak sabab tolak lagi rojai beda jeung pasah. Lamun pasah mah pasah nikah hari pasah atawa dihar atawa sumpah lian eta mah lumpatna engke kana bain sugro. Lamun hayang balik deui teu meunang dirujuk kudu ngayakeun deui akad pernikahan. Benten deui eta mah. Tapi lamun dalam masa rojai Pak kadang-kadang jalma sok kieu lumpat telah kana tolak sakedapnya. Geus ditolak teh bebas we. Kunaon maneh teu ngabiaan? Mana pamajikan geus dicereikeun. Iraha dicereikeunana? Geus aya saminggu mah cenah. Di mana ayeuna? Sina balik we ka imah indungna. Osok dibere duit. Dah geus ditolak ieu geus dicerei ieu. Teu meunang Pak. Hukumna dosa. Salaki teu mere napaka. Idah. Lamun sok men masa idahna 3 kali sucian. Lamun tara men aya sah pegat putus tina head atawa awewe teh tara head maka eta mah ku 3 bulan bae. Benten jeung idah wafat eta mah arba'ata asyuri wa asra 4 bulan 10 dinten aya masa idah. Nah. Tah makana ku ayana pernikahan maka aya si istri berhak narima naon warisan nikahun wawalaun atawa hiji sayid ngamerdekakeun kanu jadi budakna atawa kaamatna terus si abid eta maot teu boga ahli waris maka si sayid berhak narima asobah ya berhak narima asobah wawalaun terus wanasab dina sebab turunan makana aya sebab-sebab ke urang bahas salit-salit perkawis masalah ilmu paroid penting Pak sebab saur Kanjeng Rasul ditambihan deui di dieu dawuh Kanjeng Rasul ka Abu Hurairah ta'allamul paroido fa innaha min dinikum wa innaha nisful ilmi wa innaha awwalu ilma yunza'u min ummati. Saur Kanjeng Rasul kudu ngaraji maraneh kabeh kana ilmu paroid lantaran eta ilmu paroid teh sawarehna tina agama maraneh jeung sanyana eta ilmu setengah tina sakabeh ilmu anu aya di bumi ieu jeung sanyana eta ilmu anu yunza'u min ummati pangheulana anu bakal dicabut di umat kaula. Maka geus jarang jalma hayang ngaji bab paroid bab mawaris bahkan disebutna Abdul Mawaris Zaid bin Sabit saur Kanjeng Rasul. Urang mah ngamadab dina bab waris ka Zaid bin Sabit. Ya, sahabat Kanjeng Rasul. Bahkan Imam Syafi'i kadinya lumpatna. Naon margina pang abdolna dina urusan masalah naon ngabagi ilmu warisan. Ayeuna mah geus jarang Bang Haji. Komo aing kudu ngabagi seperti lu sepergenep. Lah lalieur cenah. Kawas budak SD baheula geuning sim kuring keur sakola. Pas bagian matematika masuk rada naon? Hoream naon? Sekolah cenah. Naon sababna? Aya perhitungan sekian kali sekian kali sekian. Padahal eta ya Allah, ya penting Pak ngaji eta teh ilmu hisab. Karena dina paroid ge aya pembagian-pembagian. Aya asbabul wurud. Ya, kudu apal mana dawil arham, mana dawil purud, kudu terang Pak. Seperti di dieu engke dicarioskeun aya bagian 10 jalan ikhtisor, jalan ringkes. Lamun hoyong ngajois paroid, aya khusus kitabna, kitab rohbiah, khusus engke ngaji bab ilmu paroid ya. Kudu jeung kitabna, engke di logat, terus dicontohkeun sekian kali sen. Ieu mah secara globalna bae.
Da waktu nagengan ukur sawaraha setengah jamnya. Garis besar melah sim kuring nyanak dina Fathul Muin dina I'anah. Bahkan di dia dicarioskeun sim kuring alasan heula kanggo jalma anu hayang ngaji karena ilmu faraid. Kenapa penting kita mempelajari ilmu naon? Faraid. Yang pertama karena kita akan mengikuti dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeung rek ngamalkeun ya kana eta dauhan. Terus nuturkeun kana Quran. Sabab jelas dina Al-Quran tentang bab waris gitu. Lamun urang ya henteu buru-buru dibagikan urusan bab waris, takut bisi Pak. Bisi aya harta anu kadahar kudu lain hakna. Eta kartos teu. Sedangkan lamun urang ngadahar harta hak batur kadahar kurang karena teu buru-buru dinaon dibagikeun. Eta teh Pak min ahlinar, calon ahli neraka. Lamun urang ngadahar hak waris batur sarua jeung ahli neraka nu keur lempang di muka bumi ieu. Ulama nyarioskeun berat Pak. Urusan waris mah mata kudu buru-buru naon? Buru-buru dibagi. Pan sok aya bahasa kieu di urang mah. Moal Ustaz, monyok arek hanut keneh geus kudu dibagi harta. Justru eta supaya menimbulkeun ke perselisihan. Lamun diantep, ieu boga anak, anakna boga anak boga anak, bisa timbul ke percecok. Komo ahli waris kaburu maot deui. Ieu ahli waris nu ieu geus maot deui. Teu kaburu kabagi waris. Pak, munasahoh. Lamun dina bab waris aya bab munasahoh. Ieu geus maot ahli waris ieu. Can dibagi waris kaburu maot. Kartos Pak, ahli nganinggalkeun di ahli waris. Eta ahli waris maot deui. Lieur mangke kabeh aya bab munasahoh. Diatur ge. Sebab dia ngawaris aya munasahoh ya inkisar Pak. Seueur lah babna. Mentak apa teh kudu apal tina asal masalah sabarana. Minimal ulah diengke. Lamun aya mau buru-buru bagi naon? Warisan. Aya panu kieu jalma teh anakna teh balaleungar. Sieu beungar sehingga tidak perlu untuk naon dibagi waris. Sanu apal isuk pageto anakna incuna bisa jadi paraseha gara-gara merebutkeun naon hak waris. Lamun ti harita dibereskeun mantak pantes Sayyidina Abu Bakar kapungkur. Nalika Kanjeng Rasulullah SAW ngantunkeun langsung dibereskeun ku Sayyidina Abu Bakar masalah kakhalifahan. Bisi naon? Piramieun ieu bisa jadi perang antar saudara. Mantak buru-buru diumumkeun kakhalifahan. Bahkan dicarioskeun Sayyidina Umar khalifah. Amanat ti Kanjeng Rasul geus kaciri. Kanjeng Rasul bade ngantunkeun miwarang imam ka saha? Ka Sayyidina Abu Bakar. Nu bakal jadi khalifah, dipilih langsung Sayyidina Abu Bakar. Sabab lamun diengke-engke bakal bentrok, perpecahan antara naon? Antara sahabat. Padahal muslim pada muslim. Sabab sifat jalmi ke benten kahawakan teh wah beda-beda. Kahawakan jalmi teh benten-benten ya Allah. Sifatna teu pangkat naon wae Pak. Aya sifat hawak mah aya wae. Mata kudu buru-buru ditutup tah. Dina bab waris mah matak dibuka waris teh supaya repeh. Supaya ulah aya percekcokan ka ditu na kareupna akhirna jadi putus silaturahmi. Dulur jadi batur jadi saha? Jadi dulur. Ya Allah, ya Robbi. Teu hayang Pak Ustad ka imahna aing mah cenah nincakna oge. Eta teh gara-gara naon? Warisan. Ka adi na Pak nepi ka nyarios teu hayang cadu cenah bahasana ge. Terang cadu teu. Cadu terang teu cadu. Cadu teh cek bahasa Tasik mah cadu tah cenah. Kudu nincak deui naon? Imahna cenah. Bahasa cadu teh moal kehelaanan lah. Ibarat lain suat cadu mah moal we lamun dina bahasa ieu mah kieu Pak. Ayalan nanahuma. Ayla mah moal teh isukan bisa arek. Bisa jadi isukna. Arilan mah beda di nafyul istigrok. Beakeun we geus. Cadu teh gitulah. Seperti lan tardo angkal Yahudu. Walan nasor hatta tatabi amilatahum. Moal we. Orang Yahudi mah ridaweun ka urang. Sehingga urang kudu nuturkeun kana aturan-aturan maraneha. Nepi ka poe kaya mah ge moal. Make bahasana ge lan tardo angkal Yahud.
nyapil istighraq beak Pak, meakeun geus. Lamun cadu teh mah cadu cenah Pak Ustaz. Aing kudu nincak deui naon eta imahna. Dolim saya cenah ka aing. Hartana uing bagian dicokot ku manehna teu sesuai itu. Mantak diayakeun paroid teh supaya ulah naon. Cek pasea di urang pan aya Ustaz gebug rata we. Soe nu kitu lain. Gebug rata. Dina paroid eueuh gebug rata Pak. Geus aya bagianana. Geus aya bagian nu geus dipasti Pak. Palidza karimis lu hadil unsayaen. Lalaki dua bagianeun ti awewe. Cek istilah Sunda mah lalaki naon? Nanggung, awewe naon? Nyuhun. Lalaki naon cenah? Nanggung, awewe nyuhun. Ari nanggung hiji dua. Dua mun nyuhun hiji. Tah, geus we jatah tong digebug rata. Paroid jalankeun aturan hukum ti Allah. Lamun urang nyokot gebug rata berarti sarua jeung nentang aturan ti saha? Ti Gusti Allah. Oh pan Pak Ustaz, lamun dibagi kitu mah teu adil. Teu adil di mana? Justru ilmu paroidnya adil dan bijaksana supaya ulah aya percecokan. Lanceukna lalaki, adina lalaki, ya, lanceukna kabeh lalaki geus baroga imah, boga mobil, badeunghar. Adina awewe si bungsu. Si bungsu cenahnya si bungsu. Nah, eueuh wasiat eueuh naon? Geus we cenah imah mah ku si bungsu tanpa dibagi naon? Waris teu beunang, Pak. Mun arek sistemna kieu bagi waris we, perhitungan sabaraha. Lamun teh mah arek mere nya mere. Kantos aya nu kieu. Hiji jalma ngantunkeun harta misal 100 juta. Sesa nate 100 juta. Duit tabungan nate aya. Hayang dibagikeun duitna. 100 juta bagikeun heula. Sesana kebon ieu mah kencan ka ieu. Gaduh 100 juta bagikeun ya duitna. Geus diuruskeun sagala rupana. Wasiatna geus beres dicumponan. Hutangna geus beres. Sagalana geus beres. Ngan aya 100 juta. Budakna sabaraha misalkan. Budakna teh ngan opat-opatna. 3 lalaki. Ya. Geus eueuh deui ngantunkeun indungna geus maot. Tinggal bapana ninggalkeun budak lalaki 3. Budak awena hiji dibagi Pak. Eta mah gampang ada ruus ngitungna. Ngitung sirah. Jadi lalaki 2, awe hiji. Lamun 4 jadi sabaraha? 3 lalaki genep awe hiji bagi 7 gunduk. Dibagi sabaraha? 7 gunduk bagina. Lamun 100 ke dibagi sabaraha? Dibagi 7 jadi sabaraha? 100 bagi 7 tadi bagi si jema dibagi ya 100 dibagi 7 100 dibagi 7 sabaraha? 100 bagi 7 sabaraha? Terus bagi 7 14 juta 14 juta 14 juta. Tah nu lalaki 3 28 juta. 28. Si awewe 14 juta. Ku kasolehan sanceukna geus dibagi tah duit. Cenah kuring mah nu hiji rek disumbangkeun jang masjid. Kuring mah rek disumbangkeun nu hiji deui mah jang majelis. Nu hiji deui mah ai cek nu awewe teh kuring mah cenah teu bisa nyumbang ka majelis. Kumaha cenah Pak Ustaz? Wios. Harita aya mah ulah maksakeun. Tungtungna nu lalaki ieu nu katilu. Pak Ustaz abdi mah moal nyumbang ka majelis, moal nyumbang ka masjid, tapi kanggo adi abdi bae. Tuh pan, eta mah teu naon Pak, da geus naon? Geus dibagi waris eta mah bikeun. Kulanceuk nu katilu ka adina, kasolehan. Tuh kan, langsung dibagi mah. Aya rasanya angkeun ge. Ningali si lanceuk ka adina, adina nu can boga imah, bari teu boga naon. Pasti timbul joro-joina teh geus nyepeng mah hayang mere ka saha? Hadina atur ke jalan aturan paroid ulah sok kahayang nafsu. Kadang-kadang cek ukuran akal urang jika bener padahal naon salah. Hayang bagi rata. Nah, lamun geus dibagi mah teu jadi mas Allah. Awewe mah moal nanggung jawab. Nu bakal nanggung jawab mah saha? Lalaki. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa.
lalaki nu bakal dipenta pertanggungjawaban urusan nganapakohan. Nu jadi pamajik kan. Ke awewe mah da boga deui saha? Salakina. Eta mentok adil Pak sebenarnya mah itu. Hukum paroid teh. Kan kadang-kadang sok embung ngajalankeun seperti gitu. Karena naon? Ngarasa dirina menang saeutik. Samun menang saeutik jadi embung paroid. Oh hiji samakeun hadis. Dua payah. Sabab zaman nu teu ngajalankeun hukum Allah mah kacida pasekna tur dolimna. Oh, alasanna ieu. Pangna ayeuna kudu diaji ilmu paroid. Karena lamun urang ayeuna teu ngajalankeun hukum-hukum ti Allah kacida pasek jeung kacida naonna dolimna. Entak pantes penting urang ngaji ilmu paroid. Kaopat ngajauhan ayana perselisihan antara si ahli waris. Tahu kan? Alasanana diayakeun teh supaya ulah cekcok gara-gara warisan. Kalima urang rek nyalametkeun naon? Harta jalma anu maot supaya ulah dicopot ku jalma anu lain hak. Nah, makana buru-buru dibagi waris. Nikmat 5 Pak. Namun kurang disimpulkan alasan kenapa kita harus mempelajari ilmu faraid. Nah, beda deh di dia jeung wasiat. Ya, wasiat. Lamun aya wasiat kieu Pak. Ahli waris terjadi Pak. Wasiat kali waris gitu. Atawa sipulan. Sipulan teh si Jaed gering budakna teh jarau saribuk deui. Si Jaed teh gering diurus tah ku si Umar teh tadi urus ku si Umar teh. Nepi ka arek ngantunkeunana daratang. Ah, wasiat saha? Si Jaed teh ka barudakna. Jang bapa wasiat. Kebon jeung sawah anu dikulon wayahna dikeun jang si Umar. Da bapa ngarasa hutang budi ku si Umar ku sabab dinaon? Di ladenan nya. Urang anjeun mapan arareuweuh. Nah eta wasiat. Engke lamun geus ngantunkeun tah cumponan wasiat tapi ditingali kebon jeung sawah dihitungkeun. Lamun melebihi tina seperti luna mah ulah. Ya, bisa wasiat ulah melebihi tina sabaraha? Seperti luna, tekenging melebihi karena seperti lu. Itu. Nah, seperti lu mah misalkan kurang tina seperti lu bikin tak usaha. Ku si ahli warisna. Tak penting Pak, tunggu ya Allah. Ngan lamun misalkan ahli waris, jang bebeje bapak wasiat. Imah majang si bungsu. Terus apa wasiat itu? Mun arek hibah ti awal we geus barudak ka dieu. Bapak aya diomongan. Da geus karasa bapak teh sakedeung deui mah jiga teh. Rek eueuh pepeje bapak marek hibah ayeuna keneh. Imah teh jang si bungsu maneh ridon teu. Ridho cek budak teh kumaha Pak? Da si bungsu mah can boga naon? Can boga imah, kuring mah geus boga imah, pek we Pak. Tah, ayeuna mah bapa moal wasiat, tapi rek mikeun ieu imah ka saha? Ka si bungsu. Eta mah hibah. Mantak aya Pak. Di mana? Simkuring gaduh mertua di Cibodas. Di Cibodas. Eta mah tanahna mantak pesantren Al Mansuriyah. Nah, Mansur Kimantab, uyut mantak. Pun bojong aki. Nah, uyut. Eta Pak diwakafkeun saudara. Nepi ka tunggang ngamparkeun karpet di masjid ge aya wakaf sawahna. Tukang adan aya wakaf naonna? Sawahna. Pek marane masyarakat rek lain keluarga ge rek nyieun imah di daerah dieu pesantren. Pek asal daek salat berjamaah. Sabab kuring beli bagi waris bisi lima kuring rek diwakafkeun leung basa budak-budak kuring hararideng leung basa budak kuring ngalarti engke harta teh diwakafkeun jang kuring mororakah
kalah jadi perebutan kena. Eta mah diseepkeun Pak kabeh. Eta mah diseepkeun. Ngan karunya ulah diseepkeun teuing masalah resna. Ulah diseepkeun teuing. Aku aya bagian jang sama waris etik bae. Ulah nepi ka dieu tungtungna ahli waris kabeh kana dieu. Ya, sabab teu ninggalkeun harta, paling bumi unggul di tempatna. Sadayana geus diwakafkeun berapa hektar. Nepi ka anu adan oge, nepi ka anu nampar karpet ge dipasihan naon? Wakaf. Wakafna sabaraha baka sawah yang anjeunna. Matak nikmat Pak. Nah, pun bisa mah urangnya gitu Pak. Lamun boga milik mah, urang teh jelema aya yeuh. Sok nu adan di Masjid Al Yahya tuh wakafna bakal rame wae Pak. Imaman kawas di mana Pak? Masjidil Haram. Imam Masjidil Haram, muadzin Masjidil Haram. Jauh Pak. Imam sabaraha Masjidil Haram? Sabaraha dinar? Namun diukurkeun ku urang mah sabaraha kana rupiah mah hampir 175 juta. Eta teh imam. Urang sabaraha di urang. Maksudnya supaya naon? Supaya hirup naon teh yeuh. Masjid teh cenah jadi naon? Jadi hirup. Nu adan jadi hirup. Jam 3 geus siap di masjid. Jam 3 teh geus tarhib terus sholawatan. Ulah ku kaset halus mah. Ulah ku naon cenah? Di urang masuk loba ku naon? Ku kaset wae. Janari teh nya. Ulah ku kaset halus mah. Ku naon? Urang sholawatan halus Pak. Tarhim eta teh. Matak geus aya ngumumkeun. Mangga gugah ayeuna waktos tahajud. Pan kahudangkeun batur teh nya. Eres Pak. Da urang nu kitu mah hare-hare we ibadah teh nya. Hese pisan. Tos Pak. Wih deh ya. Karena bab waris lah. Mengkolnya jauh teuing. Nah, engke tina bab waris aya Pak bagian lalaki, aya bagian awewe, sawae ti bagian laki anu berhak narima waris. Di dia pan dicarioskeun. Dina Fathul Muin Pak, dina iana dibahasakeunana wa huwa lil warisi wa huwa minar rijali isrun. Oh Pak, eta tetep di lalaki mah anu bagian waris teh sabaraha? 10. Eta teh jalan ringkes, Pak. Aya jalan bastu teh jalan lebar, aya jalan ringkes. Ari jalan ringkes teh jalan anu henteu dibawa kabehna. Tapi emang secara ringkes we. Dipercepat. Hiji ibnun. Budak saha? Budak lalaki. Ibnun teh anak lalaki. Terus kaduana ibnuhu anak lalaki ti anak lalaki. Berarti naon ngaranna? Incu lalaki ti anak lalaki. Terus wa abun, Pak, nu bagian ya hak narima waris di pihak lalaki. Saha cenah Pak? Bapak. Oh, bapak berhak. Terus jadun. Jadun teh saha? Aki. Jadun teh saha cenah? Aki ti bapak. Terus ahun. Dulur lalaki. Terus ibnul anak lalaki ti dulur lalaki. Amun paman atawa wa lalaki ti bapak. Wa lalaki ti saha? Ibnul am teh anak saha cenah? Anak lalaki paman. Anak lalaki wa tapi ti bapak. Nah, eta kabagean. Puncak urang mah saha Pak? Anak lalaki paman. Urang boga mamang, boga uwa urang, boga anak. Tah, urang teh ngaranna naon? Misan naon? Misan suan. Suannya lain misan lain. Misannya ada lain sih sarua. Misannya suan teh misan teh. Jadi anak lalaki ti paman. Teh ge bisa kabagian Pak. Tapi kayak tinggali heula. Aya teh ngeueuh hijabna. Saha wae ahli warisna. Ieu mah keur nyaritakeun pihak lalaki anu kabagian naon? Warisan. Jaoj teh saha? Salaki. Pamajikan maot salaki menang waris, Pak.
Terus mutik. Mutik teh lalaki anu ngamerdekakeun abid atawa amat. Nah mantak lamun abid da maot, teu ninggalkeun warisan, teu ninggalkeun ahli waris, maka si dunungan eta nu ngamerdekakeun bakal menang asobah warisan ti si abid. Tah ieu nurutkeun jalan ringkes. Jalan lebar mah aya 15 Pak. Ya. Jalan lebar mah aya 15. Aya amun liab, aya ibnul am, paman ti bapa, aya anak paman anu saindung sabapa jeung bapa. Anak paman anu saindung sabapa jeung bapa, ibnul am liab, anak paman nu sabapa. Eta mah disarioskeun. Aya nu mutlak dulur saindung sabapa, aya dulur anu saindung hungkul, aya dulur anu sabapa wungkul. Akhun sakik tepa disebut akhun sakik, dulur saindung sabapa. Eta kan geus we ieu mah ngabasakeunna dulur hungkul. Padahal lamun jalan lebar mah dulur anu sabapa ge kabagean aya. Kartos. Terus dulur anu saindung, tah lamun dulur saindung eta ge sami. Ngan lamun anak dulur anu saindung eta mah lain asup kana naon? Sanes asup kana dawil arham. Dawil irsi tapi asupna kana dawil arham eta mah. Benten deui. Bahasana illa li umin, illa minal umi, wabnu illa minal umi. Anak lalaki ti dulur lalaki kecuali tina nu saindung eta mah teu kaasup kana dawil irsi. Tapi kaasupna teh kana dawil arham. Lain bagian lalaki eta. Tapi engke kana jihad nasab. Benten deui. Lain jihad ayeuna tina bab ayeuna miros. Kartos bae? Mohon. Hari warisan bapak pihak ke anak, tak warisan di ibu bisa mewariskan ke putra. Mayit ninggalkeun saha? Salaki ninggalkeun anak. Kitu atau mayit teh indung. Berarti ninggalkeun anak nya kabagean atuh Pak. Aya hakna. Maksudnya di bapak ibu enggak waris di bapak. Tambah baca juga mewariskan waris. Kan iya kan warisan ibu, anaknya bisa ibu bisa warisan anak. Banyak jangan. Ayah teh Pak ieu. Si indung bapak teh gaduh nya warisan teh. Aya raja kaya, bagi gini, ieu we bahasana kieu. Aya raja kaya, aya banda kaya, aya tepung kaya Pak. Iya. Raja kaya harta bawaan salaki. Banda kaya harta bawaan si awewe. Tepung kaya harta babarengan. Tah maksana si bapak teh meureun teu boga harta. Si Jaed teh contoh Jaed, si lalaki ieu teh teu boga harta. Kawin ieu ka si kincleung ieu. Ya, si kincleung teh boga harta, da warisan ti bapana kitu meureun. Itu sanes maksudna. Hah? Nah, gitu. Cuma di bapak itu, Ya bapak ibu. dia bukan waris di bapak. Ya. Nah, itu bisa waris itu ke anak. Anya jam berapa tuh? Apaan tadi eta mah? Mulanya berapa bapak mau waris ke anak teh? Berhubung tergaduh urusan gitu. Berhubung tergaduh makanya suami istri nikah. Istri mati gaduh dia tinggal kolotna. Banda kaya disebutna, banda di kayak gitu. Terus Iya mah di setarogan mah tergaduh. Apakah di indung ieu putrana gaduh warisan teu? Itu makanya. putra ti si indung eta atawa bawaan ti lalaki. Putrana Putra si ieu nya ngaran budak mah pasti menang. sanajan ti indung Tapi tadi mah di indung Pak. sarua wae di indung warisan. Ya, pagi ya. Berarti anak nasab kan. Si Jakie we contoh ya. Si Jaed jeung si Kincleung kawin. Si Jaed teh boga harta, si Kincleung boga harta warisan ti bapakna. Nah, itu. Kartos. Si Jaed jeung si Kincleung teh kawin pan boga budak nah. Kartos. Nah budak eta si Kincleung teh menang warisan teh tinuna kitu. Ya. Hanya menang. Ya menang. Kartos teh apan anakna. Kartos teh apan anak si Kincleung. Ya. Gitu lah.
Kumaha kitu sanes pertanyaan kumaha. Contohkeun Pak, contohkeun. Pak, nami we nami contoh. Contohkan arah hari saya. hari ini bapak-bapak mana ya waris teh berarti udah malam bapak nah bagi anaknya ya itu bapak juga waris tahu bapak tidak waris tahu waris Hari bapak mah ngawaris, baru ini mah tengah waris, ada ayah, ada ayah dibikeun. Apa kada terang Pak, mayit teh saha? Indung, Kudu terang lamun urang bagi waris, terang mayit teh saha? Nah mayit ninggalkeun bapak, nah mayit ninggalkeun induk, nah mayit ninggalkeun salaki. Nah salaki ninggalkeun pamajikan, kumaha teh? Kada terang kumaha mayit teh saha heula? mayita indungna, orang indungna. Indungna mayit. Iya, sarotina aya keneh. Berarti lamun indung mayit, indung ya jika warisan banyak itu bapak bisa waris nisbatna ulah indung. Berarti oh indung mun ka urang, boga salaki teu. Aya keneh. Aya salaki. Berarti jawojah kusi salaki mayit teh mayit teh. Jawojah mayit ninggalkeun salaki, ninggalkeun budak. Ya. Kartos si salaki kabagean, si ieu ge kabagean. Apaan jalan nikah Pak menang waris teh. Walaupun batur ieu harta ti bapana si awewe, ya kita boga apaan ku aya nikah. Jadi menang waris. Mayit ninggalkeun salaki, ninggalkeun budak. Kartos teh Pak, salaki teh kabagean waris. Apaan dina jihad nikah? Asbabul mirosil warok salasa. Itu. Kartos teh. Jadi maksud ya emang apa jadi si harta itu warisan itu mah keneh di bapana yakin ya Ustaz. Nya eta teh banda kaya disebutna teh. Eta teh banda kaya namina teh. Cacandakan si istri. Atuh lamun ngantunkeun nya kabagean budakna. Salakina kabagean. Walaupun eta bawaan tiditu-tidituna. Kadang geus kusabab kawin, kusabab aya pernikahan, tatali pernikahan, aya ngahak. Mentari ge waris teh aya ku jalan nikah, ku jalan wala, nya ngamerdekakeun, ku jalan nasab, turunan. Jadi lain urang kudu bisa ngabedakeun ieu jihad nikah, nah ieu jihad turunan. Hartos teh Pak. Gitu. Lamun misalkan ka dieu nya jihadna jihad nikah ka salaki mah. Lamun ka budak jihadna turunan. Hartos teh Pak. Wong nguna atunya salakina teu boga hartana naon, kabagean waris kitu meureun. Da teu boga naon. Walaupun maot si ayeuna pamajikanna kabagean waris. Budakna kabagean waris. Aya hak narima waris. Walaupun eta harta anu indung si budak teh pamajikan si salakina menang harta ti turunan-turunanana. Itu karena geus ngahak si awewe maot ninggalkeun saha? Anak salaki nya kabagean. Gitu, Pak. Walaupun harta lilula itu. Hartosnya banyak. Nah, gitu. Tangke ge salaki maot, anakna kabagean deui. Salaki maot, nya hartana teh ditinggal ti saha? Ti karuhuna. Salakina teh maot, ninggalkeun pamajikan. Pamajikanna teh kabagean. Walaupun si pamajikanna teu boga harta. Kusabab ieu salakina boga harta, loba pamajikanna maot, kabagean pamajikan. Kan eta raja kaya, lamun hasil babarangan tepung kaya dibagi heula. Lamun nyandak ayeuna kompilasi hukum di urang di Kementerian Agama gono gini. Ngan lamun dina paroid teh gono gini. Ayana sulus seperti lu. Lamun kitu ge si awewe na milu ngabantu ka salaki digawe. Tah kunyeusehan oge geus milu ngabantuan salaki. Kupang masakeun oge geus milu ngabantuan salaki. Nah lamun harta tepung kaya bagi cokot lah seperti lu sancan dibagi waris. Canda kela pisahkan seperti lu harta nu jadi pamajikan. Hartos teh Pak. Mun 100 canak tilu. Sesa genep tah genep bagi waris. Si ibu kabagean si jawojah pamajikan kabagean deui Pak. Kusabab aya budak lalaki kabagean 1/8. Lamun eueuh budak lalaki kabagean rubu 1/4. Aya bagian masing-masing hakna. Hartos ya.
Ya, ya. Aman, sawae ninggalkeun sadeu pan. Bisa kabagian ahun. Nya ahun teh dulur. Mana teh kabagian. Awewe lamun hiji nisfu mah kabagianna. Aya lamun leuwih ti hiji 2/3. Awewe kan ge aya bagian-bagianana. Masalah paroid bagian. Lamun budak awewe leuwih ti 3, leuwih ti 2, leuwih ti hiji eta berarti bagian 2/3 bagikeun. Nya ahun eta teh disebatna teh nisbat di si mayit mah ahun, Mbak. Lamun ka budak eta mah meureun awewe mamang gitu lin. Jadi lamun waris ulah nyebat mamang. Nyebatna ahun. Jadi nisbat ka si mayit engke lieur. Artos teu bisi pabelit. Engke bagian mamang beda lamun mayit ka mamangna. Artos berarti lamun ieu mah eta mamangna meunang mamang ti saha eta. Eta ulah nyebat mamang. Berarti bahasana ahun. Dulur si mayit. Artosnya. Mohon. Jadi tengah hijab. Budak lalaki mah pan ngebaban kabeh Pak. Hijab budak lalaki mah mantak kudu hayang. Orang Arab boga budak sa lalaki harta katutup ta. Kebagian naon teh gitu. Lalaki mah kuat ya. Lalaki mah kuat. Nah. Aduh terus isanya. Nah sakitulah ya mudah-mudahan sok sanaos alit sing ageng manfaat barokah kanggo urang sadayana. Ge mudah-mudahan naon name dicarioskeun sing tiasa kurang diamalkeunana. Sakitu tiasa kapiatur hapunten nu kasuhun. Hadani Allah wa iyyakum ajmain billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.